kaum dangu kumadara Mang Sadayana. Alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangdua ti para wargi tiasa mancen tugas neraskin hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Inung. Ayeuna nincak bagian ke-49. Mangga para mitra wilujeng ngabandungan ieu dongeng. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Dongeng parantos dugi kanalika bisarmi bade wak cabalaka kadarta samalih parantos wak cabalaka yen boga tujuan rek neangan anakna luka telah rojali. Mangga urang sami-sami bandungan etang-etang hiburan wilujeng ngadangukeun. Keterangan bisa remikitu. Darta tuluy nyarita, "Mak, naha ke kagungan emutan kitu? Nah, abdi teh kirang nyugemakeun ka mana, Mak? Hapunten we atuh margi ka ayeuna abdi teh batan sakieu, diri barat totopong heureut. Najan dibeber-beber kalah kasoeh. Da kitu ka ayeuna abdi teh, Mak." "Ih, sanes kitu Ujang, sanes teu narimakeun kana kanyaah Ujang. Mak teh kalintang bingahna. Nampi jasa Ujang anu sakitu ageungna. Siga nama moal aya jalan anu hade, moal aya jalma anu hade jiga Ujang. Mudaek nulung ka jalma anu sangsara di jalan ngan sakadareukeur namahan paraban. Nuhun Ujang, nuhun katampi pisan ku Uma. Kana sakabeh kahadean Ujang ku Uma katarima lahir batin. Tapi Ujang, mata ingat wae ka anak hayang geura tepung jeung anak emak nu ngaran Rojali. Tah ngan sakitu nu jadi sababna mah lain teu betah di dieu atuh sajabat ti kitu. Da mah ge moal tuluy ngampleng mun aya kasulitan mah tangtu bakal balik deui ka dieu. Da mah tos teu gaduh baraya Ujang." Cik Bisarmi leuwih jentre nerangkeun pamaksudanana. Darta ngahuleng mikir. "Oh, bami etan Ujang dan emutan emak, nah, tu make angkatnya lira. Serius ku abdi urang pilarian, malah mah sejeruning kulit teh. Abdi ge tara cicingan sok tanya kare rencangan susuganan ayah budak ngaran Rojali. Unggal ayah ngaran eta sok didatangan ku abdi, tapi Rojali putra mama can pareng tepang. Daya ge Rojali tu sepuh, malima jantan haji deh. Atu ayah di Rojali tukang peuyeum di pasar, eta mah da tu sepuh deh.
Hari nu anom kene mah teu acan kabenak mah. Sugan we ka payun mah aya milik tiasa batepang sareng urang. Kumaha kitu hutang mah teh beuki gede we meureun nya. Sabab kabelaan Ujang teh geus teu kapek teu kabilang. Estu mah tak susah keur mayarna. Tapi mama terang-terangan moal bisa males kana kahadean Ujang. Iwati bisa ngadua, moga-moga Ujang simangih kabagjaan di tangtayungan ku Allah, sarta meunang ganjaran nu satimpal jeung kahadean Ujang. Ari ma ayeuna tetep rek niang hayang neangan anakku sorangan. Bisa remi menikeukeuh hayang init jeung ngerek ngalalana. Ya, ari maksa mangawai nanging upami aya kasulitan di perjalanan. Ajana pitos teu hasil, engal we mulih ka dieu. Da moal disaha-saha, tanggos ku abdi ditarima kalayan kabungahan. Ajana bi upami tiasa mah mulih we unggal dinten enjing-enjing angkat deui, sonten mulih. Tah kumaha upami kitu? Darta mere saran sangkan bisarmi teu pinangih jeung katunggaraan jiga nu geus-geus. Maksud mangga kitu, moga-moga we sing lancar. Pokona mah emak teh moal mapohokeun ka Ujang nepi ka iraha bae ge moal dilalaworakeun. Sabab ka Ujang teh geus kaasa anak, asa ka anak pituin moal rek poho emak teh. Cik Bisarmi nyarita estu terus jeung hate da mimang kitu nyatana. Iraha bae angkatna atuh mah? Isukan Ujang. Rek nyider daerah kalera sugan aya milik. Nyamang mah atuh abdi mah ukur tiasa ngajajapkeun ku duha we. Margi ngantir memuat tiasa, mugi-mugi sing hasil maksud. Nuhun Ujang, nuhun pisan. Kitu we, atuh ayeuna mah urang silih doakeunnya supaya salamet sarerea. Sanggeus parat babadamian. Dartana leos kacai rek mani ari Bisarmi diuk bari mikiran pilampaheun. Neangan tempat nu sakira pantes dicicingan ku anakna. Nu akhirna meunang pilihan nu tetep rek init. Kawawengkon kebon kalapa. Mun di dinya teu aya rek stasion kareta api. Sabab Bisarmi inget kana omongan anakna yen lamun teu hasil neangan pagawean. Rek diajar macakal sorangan ku jalan ngajualan koran atawa nyemir sapatu. Ngelap mobil nu keur diparkir atawa naon bae nu kadada kaduga ku tanaga budak. Kocapkeun isukna Bisarmi amitan ka Darta. Kenceling init bari mawa harepan sarta gede hate. Yen baris patepung jeung nu jadi anak dina hiji mangsa Bisarmi teu weleh neneda kana maha kawasa sangkan ditepungkeun jeung anakna. Carana mah kumaha bae da Allah mah maha kawasa. Dina mangsa nu sarua di imah sugana kadenga aya nu cekcok parerea catur. Silih tempas kawas-kawas nukir pasea hari tetes sugana jeng mimin kiri nyawalakin omongan mimin. Nukung si dicaritakin kamang ahdi sawatara minggu katukang. Iya kang, abdi teh nyarios gitu sate dumeng nyarios yakin. Yan usaha akang bakal hasil, da upami tegaduka taksiran kadinya matu abdi teh mau aku mawantu na tukang. Cek mimin kadenge dei nyarita. Ari sugana katara bengit nagini tananing ambek. Kakara harita ngabudalkeun amarah lantaran asa disapirakeun kunu jadi pamajikan. Min, perkara eta mah kaharti ku akang ge. Sama besarua pada boga harepan. Sakan akang hasil ngarengsekeun proyek nu gede. Tapi kaalak kaala buahna. Tapi omongan mimin nu dikedalkeun ka bapa asa kacida teuing teteh. Bawania nanting jeung gagabah. Kumaha mun teu hasil meunang duit? Malamun majeng bapa nagi, sahan wiwiran. Nama kejantan emu tanteng atau kang pemilores-lores tu hasil mah. Nama tak naon, tamah ada we, sawios teu kedah hariwang, dapat bagi moal nagi. Ya, tina naon mari kitu mah. Tapi engke kaharepna, ulah sekali-kali deui nyarita bodel kitu. Mun aya maksud teh bada miheula jeung salaki, ngarasa luyu jeung sauyunan. Ya mah kumaha atuh jungjug beletak we kitu, sahan beurat. Pan akang. Wajar atuh kang sakitu mah kedah nemongkeun ka nyaah we ka kolot. Apan urang tetos ka sohor hiji pengusaha besar nu sukses. Piraku teu kiat mangdamalkeun bumi nu ka bapa. Mimin kalah kabutiwan. Tetep teu ngarumasakeun salah atuh sugana meni ka kerot nahan amarah. Mun teu mikir deui mah hayang nampiling ka mimin. Sajeun atuh Min, pek we ku mamamin lah. Akhirna sugana ngelehan teu loba deui carita.
Muna tukang mugi-mugi sing lancar we sakumaha nu dicita-citakeun. Perkawis laksana sareng teuna mah gumantung kana nasib sarerea. Abdi mah nyarios kitu ka bapa sote ngarah bapa sugema manahna kitu. Sugana teu nemal deui. Asa taya gunana, asa taya mangfaatna ngabandungan omongan mimin. Niti tadi bulat-bulit didinya keneh, didinya keneh. Ari sabab saenya nama geus lila parebut catur teh nu akhirna sugana lat ka kantor. Waktunya beaku dipake pare-area omong, jung sugana nangtung kop kana tas kantor. Leos ka hareup ngabijilkeun sedan tina garasi. Kang, dinten dia bade aya janji sareng rerencangan bade ka ujung berung teh. Kumaha pamit ditambut mobilna sakedap tiasa tengah pintu. Kepami akan muli dijemput ku abdi. Cek mimin bari nuturkeun. Manehna teu asa-asa ngijing mobil murek dipake atuh sugana beki jengkel bae ka mimin tapi teu kedal pok nanya. Jam sabaraha kitu? Jeung kasaha ka ujung berung teh? Kirang langkung jam 10 badana pangan tilas dunungan anu di ujung berung. Moalani paling ge dugi ka jam 12 tangtos bade sakantenan nepapageun akang. Nya teu naon atuh jung ari keukeuh mah. Man kade bisi cilaka ngajalankeun ulah saradag sareudeug jeung lalabora. Yuk ka kantor heula. Sebab akang perlu buru-buru ya ke kantor ya. Cik sugana kapaksa ngidinan. Lantaran lamun dicarek bakal namahan kariweuh kawan tu mimin mah babari ngajang dilak punu. Kalayan tiloba omong deui para mitra. Mimin asup kana sedan dituturkeun ku sugana. Keleser sedan kaluar tipa karangan langsung ngajug-jug ka kantor. Sajeroning di perjalanan teu aya nu nyarita. Masing-masing ngamah alam lamunan sewang-sewangan. Mimin keur nyawang nu bakal ka sorang. Lamunan manehna geus tepi ka restoran di ujung berung. Tangtu manehna bakal jadi bahan pamujian. Lantaran hirupna aya kamajuan, boga sedan jeung boga salaki nu kasep gandang. Ari sugana mah beda deui manehna kaweur nyang hareupan sifat mimin. Nu sarakah jeung royal. Matak jengkel kana hate, sugana keur mikiran carana ngawarah sangkan mimin teu kitu-kitu teuing. Tapi samemeh minang cara nu hade, tapi manten ka kantorna reg sedan eureun jerut sugana turun sanggeus aya di luar pok nyarita ka mimin. Min, kada sing hati-hatinya lamun rek liar jauh. Sim kudu dibawa. Dengan daguan jawaban lewas ningalkeun mimin sorangan. Mimin teh rada tinginahun hatena lantaran omongan salakina asa beda tisasari. Tapi tepanjang mikir gewat diukna pindah katukangan setir gerung-gerung sedan dihirupan deui. Kang sugana jika nu teu rido sedan dipake ku aing. Tapi kasempetan ieu teu meunang dilalaborakeun. Sameme boga sedan sorangan aing hayang nepungan heula urut bunungan. Itung-itung pamer we ka urut babaturan. Yen aing geus bisa nyupiran sedan sekaligus ngabogaan. Mualayan ngahina deui ayeuna mah tangtu kabeh hormat ka aing. Mimin teh atuh mimin baheula mimin ayeuna jauh berbeda. Mimin ayeuna mah geus wah lain mimin baheula. Cek mimin ngagerendeng lalaunan. Geleser ngajalankeun sedan ningalkeun pakarangan kantor. Samemeh ngajug-jug ka ujung berung, mimin balik heula ka imah sabab candang dan sakumaha mistina. Barang geus tepi gesat gesut manehna teh, dangdan jiga nu sieun tingaleun. Padahal mah acara teh teu ngalibetkeun batur, sagala rupa mimin nangtukeun, sakuluna mah teu perlu rusuh sabab moal aya nu ngabebereg. Tapi mimin geus teu sabar hayang geuragok patepung jeung urut babaturanana. Tekung si lila dangdanan geus rengse meni giling jiga rek ilit ka pesta. Perhiasan segala dipake baju milih nu pangalusna. Celakana sedan dius ilit ngajung-jung ka ujung berung. Dina sawangan geus kagambar rengkak paripola urut babaturanana sarta kacipta ucap-ucapanana. Mun ngobrol jeung manehanana pasti kabeh muji jeung hormat. Nyih mimin siri sorangan reueus kana kaayaan nukeur karandapan. Hayang teuing patepung jeung Sidarta. Ku aing marek diancunan sina eraeun. Tak ieu aing nu geus hasil ngarobah nasib. Sabab aing mah daek metakeun akal jeung tarekah jeung ikhtiar. Mun aing ngagugu wae ka Sidarta nepi ka modar mulai aya kasenangan. Cek mimin ngomong sorangan.
Estu teluyu jeng bibir anu ipis, tesurup jeng tangtungan anu geris, pikar sepul. Ari ucapan kasar garihal matak nyentung kana angin. Pikeun sing sahabay nu ngadenge, boro-boro jalma nu dituju. Kumanihanana ngajan jalma sejeng gede bakal mangnyerikeun sabab omongan mimin kacida matak peugeureuna. Harita sedan tuluy nyemprung kaluar kota ti Bandung. Malah geus aya di kuloneun ujung berung. Tekung silila asup ka kotana, nu antukna nepi ka nujug-jug, leok mengkol ka pakarangan restoran, reg eureun di pojok ka tuku, persis paranti Suganda Bareto. Mitra kaum dangu, bari jeung masang aksi. Mimin asup ka eta restoran, lunggak-linggak gumulis hayang kataksir. Gek diuk dina korsi nusok didiukan ku Suganda, mundrek nepungan manehanana. Keur kitu tarajol salah saurang pelayan nyampeurkeun rengkuh hormat bari nanya. Bari tuang, sor daftar menu dibikeun ka Mimin. Ku Mimin ditampanan tapi ari panon mah melong ka pelayan nu harita. Wabuhun ka Mimin. Padahal Mimin teh apal eta teh Sumi urang Cinunu. Pok Mimin nanya bari mencrong ka Sumi. Sumi, teu apal ka kuring? Pira ku anjeun geus poho deui? Nu ngaran Sumi curingna. Panon melong ka Mimin nu keur neuteup. Atuh prok dua paneuteup bantrok, Sumi olohok turuy kekeureuceuman. Siga nu kapireupeunan memeh nyarita neureuy ciduh sababara kali nangtung namunur salengka. Sumi, kunaon jiga nu kasima? Mimin kuring teh Mimin ieu teh. Ieu teh Mimin ieu babaturan anjeun bareto. Nah jiga nu geus pikun teu inget ka kuring Sumi. Abdi mah kenal ka Mimin nanging teu kenal ka Salirama. Jawab pelayan anu ngaran Sumi.
Teu apalin ka Mimin tapi teu yakin ha bener-bener teu apal atawa memangan ukur api-api. Sabab teu kanyahoan nu saenyana. Harita pelayan ngaran Sumi leuwih ngutamakeun pelayanan ka tamuna jeung tibatan nguruskeun kenalanana. Teu kenal? Ah, mustahil apancan aya salawe taun papisah teh. Pira ku make poho deui. Tapi teu nanaon ari geus teu hayang wawu jeung kuring mah. Ari Ibu Dewi aya? Mimin nanya deui bari neuteu. Dina hatena ngarasa haneuh lantaran nu dicita-citakeun teu laksana. Kamanehna taya nu muji kalah kanyebutkeun teu wawuh matak sedih. Kalaresan Bu Dewi nuju angkat ka Bandung teu aya di dieu, jawab Sumi tetap sopan. Teu nemongkeun wawuh ka Mimin. Mimin teu ngomong deui panon melong kana daftar menu tea. Tapi manehna teu milih naon-naon ngahuleng bari mikiran kajadian eta. Ku Mimin teu kaharti naon sababna babaturan bisa poho. Padahal macan lila papisah, can meujeuhna poho atawa kasamaran. Mimin ngupat dina hatena bari nitenan pakaian nu dipake harita ku manehanan. Heran aing teh, Nasumi meni geus pikun. Apan manehna teh ngora keneh can meujeuhna pohoan. Nah kali ngelap gitu peda aing make papakean sing sarwa enak. Nah seram ku perhiasan dipake ku aing gitu. Tapi ah mustahil dah bengit namu tirobah mau lepi kasamar. Gitu cek hatena tului ngareret katukan. Breh sabar berapa gawe awewe pating polohok kamimin barikir pating kuciwas ngomongku. Tapi barang direret kumimin kabeh ge pating baliu remicin bengit. Api-api tenempo atuh beuki karasa nyentuhna kana hate Mimin. Sabab manehna asa dipikaceuceub asa disapirakeun ku urut babaturanan. Heran deui we nambet kabeh bat pating balieur ka aing teh. Ngewa ka aing atawa memang teu wawuh. Mun teu wawuh na make ronghok ngarempokeun ti kajauhan. Ah, curiga tang ti ayeuna, aya tang tu aya naon-naon ye. Ceuk hatena deui bari tuluy neuteu. Kasumi pok nanya. Sumi, Ari Darta sok aya ka dieu. Darta mana agan abdi mah teu terang ka anjeunanana. Sumi teu nyahoeun katara tarangna kerung. Darta urut salaki kuring, pira ku teu apal, pan sok ka dieu. Duh, kada teu terang. Jawab Sumi bari gogodeg. Atuh meni ngahuleng Mimin teh hatena teu puguh rasa. Diuk diasa teu napak sakabeh nu disawang ti tatadi keneh kabeh teu aya nu jadi kanyataan. Naon-naon ukarandapan di restoran jauh jeung panjang ka Mimin. Bade tuang agan atuh tapi bade ngaleut sirup? Sumi nanya deui panon melong ka Mimin. Ditanya nangtung lalaunan melong sakeudeung ka Sumi tuluy unggeuk leos ini. Barang Mimin geus tepi ka lawang restoran kadenge nu pating cikikik di tukang. Atrap pisan asa ditompokeun kana ceuli Mimin. Ngadadak sukuna ngaraneg sirahna ngalieuk ka tukang breh pelayan-pelayan awewe ngajajar bari melong ka Mimin. Jep-jempe tuluy pating balieur api-api teu nempo ka Mimin. Atuh beuki nyentung kana jajantung asa nyeredet kana hate. Mimin ngarasa ayeuna mah yeun dirina jadi bahan ejekan urut babaturanan. Rai amarahna bijil, beungeut ngadak-ngadak keuneuk kesang tiis renung tina tarang. Tapi tuan yun ngamak leos init ningalkeun restoran nuru kana sedan. Keur nu di jero restoran kadengen nuseuri meni rame pating cakakak pating cikiki pating cirihil. Jiga ngahina jeung ngajejeleh ka Mimin, heab hate Mimin panas asa dihina jeung dicacampah ku urut babaturanana. Aturek asup kana sedan teu tulus mina gedig nyampurkeun ka pelayan restoran nu harita ngariungkeun. Kurang ajarnya, yakin mah ngahina jeung ngalelece ka aing. Naon maksudna nya ngseurikeun ka aing? Awas ya diwarah hiji-hiji deuleu. Kitu ceuk hatena bari sup ka jero restoran. Barang geus deukeut ka tempat para pelayan nu ngariung, pok anu nyarita. Aya nu nyarita meni nontoreng. Oti, sadiakeun ka tuangan nu raraos nyonya besar bade tuang. Beg hate Mimin reuas. Getih asa naik kana sirah timul panas hayang ngamek tapi barang geus cacap omongan eta awewe. Buriak para pelayan hubar pating laleos ka tempat gawena sewang-sewangan. Mimin teh beuki keuheuleun tapi rek mudag kana pating laleos tiwasa. Tungtung nama balik deui kaluar bari ngurutan dada.
Kurang ajar ieu mah ngahina ka aing ngaranna. Mulain di tempat batur si diwaras ya ku aing. Yakin ieu mah heureuyan, pasti geus dipangaruhan ku si Darta. Kurang ajar sia ka aing teh boro-boro mah aya nu muji. Kalakang ngaheureuykeun, pam jadol sia. Hate mimin gegeleneng. Ceuli meuni eceuy hate panas pating hareup jajantung neratu. Sup kana sedan gerung mesin dihirupan keleser ningalkeun restoran. Tirarat reret deui bakat ku keuheu. Mimin init bari mawa hate nu mentegeg lantaran meunang dangdan di hade-hade teh Taya Hartina sabab nu tadina hayang meunang pamuji kalah ka manggih ka nyeri. Mitra kaum dam, teka catur keun di jalan, mimin geus tepi deui ka imahna. Harita ngahuleng mikiran pangalaman tadi, pakaian candilaan, malah barang datang oge geus terus diuk dina korsi ditepas. Teka mana-mana deui, lila-lila ngerasa kesel jeung deui kaburu inget kana amanat sugana. Yen ulah lila teuing koloyong kaluar cepret kan por. Panto dikunci, tius init deui kana sedan rek mapagkeun sugana. Aing kudu bisa meunang katerangan nu jelas naon sababna babaturan aing jadi kitu. Pasti pangaruhna si Darta ieu teh. Keun si rek dipaluruh ka tempat gawena bareto. Na asup deui ka dinya atawa henteu. Mun kapanggih rek dipapanas ya ku aing. Ayeuna sakalian lah ngamit aya kasempetan hade yeuh. Ceuk mimin ngomong sorangan. Ret kana erloji kakara pukul 11 kurang saparapat. Aya keneh waktu atuh dieus ka wewengkon Kiara Conong rek nempungan urut Gunungan Darta tea. Tapi basa mentasan parapatan Jalan Jakarta, mimin kurang rikat. Sarta teu nyahun yen aya nu mentas nyaho-nyaho geus aya hareupeunana. Nu mentas teh teu nyahun.
Atuh teu bisa dicegah deui para mitra, cedak katengar reg sedan eureun direm disakalikeun bareng jeung pating jajeritna jalma nuraruas. Aduh. Naga gabah teuing mentas teh ha? Mimin kukulutus bari jeung reuwas. Beungeut pias manehna ngahenen di jero sedan. Teu buru-buru kaluar kalah ka Kasima sadengkeun jalma anu aya di sisi jalan. Harita teh tuturubun muru kanu cilaka harayang nulungan. Kabeneran aya anggota polisi atuh mimin teh salamet. Teu jadi sasaran jalma loba sabab aya nu wajib. Tapi najan bari jeung kitu oge keukeuh bae. Aya keneh sawatara jalma nu nyarekan lak-lak dasar ka mimin, nuding lalawara jeung sirideung. Ngomongna kasar pikeun nyerieun ku mimin kadenge kalayan jelas. Ari nu cilaka harita teh geus dipindahkeun ka sisi polisi nyampeurkeun ka mimin. Nu masih keneh ngahuleng da puguh kaweur. Ka sisi ke mobilna lalu lintas jadi macet. Ceuk polisi. Atuh mimin teh beuki geumpeur manehna maksakeun ngajalankeun sedan lalaunan ka sisi. Reng eureun rob dironom ku jalma-jalma nu ngarasa panasaran. Gulis-gulis reudeug nya euy nya. Teu nuluh kana beuntas nyupiran teh. Ceuk hiji lalaki ti jijireun mimin. Meninggal lenyap mimin manehna ngareret ari retpok di aing ngomong. Malamun meureun ada ari eling mah piraku teu nempok kana beuntas. Apa nu sejen mah teu kitu-kitu teuing. Penggah teh mimin reuwas. Manehna rumasa sabab tadi teh keur ngalamun mikiran lalampahan babaturanna teh. Wapi lain ka manehna atuh sajabati kitu inget kadarta urut salakina nu dianggap geus mangaruhan ka urut babaturanana ku jalan ngagogoreng ka manehanana. Nyonya, kumargi nu cilaka gawat wayana ieu korban jajapkeun ka rumah sakit. Ieu korban perlu pitulung sagancang-gancangna. Yuk jeung saya. Cek polisi bari mukakeun pantos sedan anu tukang. Sup nu cilaka dikajerokeun sina ngagoler dina jok tukang. Dicekelan ku polisi, mimin ngeleper ruas jeung baluas. Tapi tibaha kana parentah kerung mesin sedan dihirupan. Memeh maju ngareret heula kana cilaka teh. Breh hiji awewe geus kolot katara bangun ripuh. Ngalempreh teu empes-empes. Dina puhu ceuli biji legetih kentel, beungeut pias bibir geunteul. Atuh hate mimin meninggal lenyap jajantungna ratung. Geleser sedan maju lalaunan turui asup ka jalan raya sarta saterusna menyemprung ka rumah sakit Rancabada. Menerempokeun pating polohok saterusna bubar bari pating gerendeng nyaritakeun bieu kajadian. Panon poe beuki luhur panasna beuki moreret. Jarum jam turui muter sakumaha mistina najan lalaunan ge lila-lila mah teu burung jauh murilingna. Di jam 11 pindah ke jam 12 terus kana angka hiji nu akhirna anyog ka pukul 2. Harita sugana geus teu genah cicing lantaran geus sababaraha kali nempo ka tempat parkir sedan can aya keneh bae. Malah mananyakeun ka pagawena tapi teu aya nu nyahun. Jam kantor geus beak sugana can bisa balik sabab mimin can aya mapageuh. Aih, kamana atuh si mimin teh nya? Piraku ari teu inget onaman mah kana janjina. Apan jam 12 teh kudu geus di dieu, tapi ayeuna jam 2 can datang. Kamana nya? Ceuk Sugana bari jung nangtung. Leos ka tempat parkir tetep sedana can datang. Sugana lantrak lintrik teu puguh bulak-balik bari jeung teu genah hate. Keur kitu kadenge telepon ngirining Sugana meni curinghak geuwat asup deui ka kamar kerja gap kana gagang telepon. Oh ya? Iya saya sendiri. Hah? Ini siapa? Serma Ali? Ada apa, Pak? Sugana reuwas beungeut robah jadi pias hatena lalenyapan. Pok nyarita deui ngajawab anu telepon. Oh iya betul. Ya? Itu istri saya. Hah? Nabrak orang? Panon Sugana molotot leungeuna ngeleper. Jajantungna beuki ratung harita teh Sugana keur ngadengekeun keterangan ti polisi. Ngeunaan mimin anu dibawa ka kantor polisi jeung mobilna sedengkeun korban kacilakaan geus dirawat di rumah sakit Rancabada. Papa, bagaimana keadaan korban nih?
apakah masih bisa ditolong? Cek sugana deui tina telepon. Manehna ngarasa hariwang bisi nepi ka maotna. Tina telepon meunang jawaban yen nu katabrak ngan ukur teu sadar. Ayeuna keur ditarekahan ku dokter-dokter. Ku dokter muga-muga bisa katulungan. Ya syukur Pak, terima kasih Pak. Sugana narik napas panjang. Telepon ditutup, harita sugana mikir naha mending ka rumah sakit heula atawa mending nepungan mimin. Dek diuk dina korsi panon malong kalala kana langit pipikiran kumalayang kanu anggang kacipta dina sawangan miming keur dipariksa ku wajib. Ya we pikiran nende ye. Jadi riweuh kunu teu puguh ye mana atuh mane teh mimin seureudeug-seureudeug teuing haban we dipapatahan kaya tapakna. Kumaha mun geus kieu ye? Lumayan kerugian ye. Cek sugana ngomong sorangan. Gap kana tas turun kaluar ti kamar kerja. Manehna boga niat rek balik heula ka imah kapaksa menta dijajepkeun ka supir bawahanana. Nu harita kabeneran aya keneh di dinya. Dius ini teu kacatur di jalan sugana geus tepi ka imah, tuluy disalin heula. Geus kitu ngajak init deui ka supir nu masih keneh aya di dinya. Dius ngajug-jug ka kantor polisi rek mapageun mimin nu ditahan. Sanggeus tepi ka nu dijug-jug supir anu ngajajapkeun dititah balik sarta teu poho dibere keur meuli rokok. Dius mobil ningalkeun sugana, ari sugana asup ka kantor polisi. Nanyakeun ka nu jaga hayang tepung jeung Serma Ali. Kabeneran keur ngadagoan da memang tadi geus janji. Didinya kasampak diuk mimin bari ngeluk tungkul, hatena ruas jeung ngarasa paur bisi salakina ngambek. Wilujeng siang, Pak. Cek sugana bari gek diuk gigireun mimin. Nu teu daek cacarita beungeut na pias. Oh, haturan Pak Sugana. Mangga sing raos-raos calik. Nuhunlah enggal sumping ka kantor supados masalah ieu enggal rengse, Pak. Tadi teh sim kuring nampi laporan ti anggota anu nuju ngajaga di parapatan. Yen aya kacilakaan anu ngakaibatkeun hiji istri luka berat. Tayeuna bade tumaros ka Pak Sugana. Kumaha ieu teh pangna tiasa kieu? Natos lami tuang rayi tiasa nyanak mobil margi numutkeun katerangan ti polisi nu meunakan kalepatan aya di pihak Bu Mimin teh. Cek Serma Ali bari nunjuk ka Mimin nu harita beuki pias reuwasih. Oh, perkawis eta mah kahartos pisan ku abdi margi leres pisan bumbojo teh enggal keneh tiasa nyupirana mah. Janten kirang pangalaman sareng teu acan lancar. Memang ari sim sareng sarat-sarat sanesna mah tos lengkep nanging pangalaman kirang rupina pun bojo teh gugup ieu teh Pak. Jawab Sugana bari ngareret ka Mimin nu tetep bungkem. Nya nuhun atuh ari kitu mah. Sadayana parantos ka hartos nanging ari kacilakaan mah bujeng-bujeng kunu enggal keneh. Sanoa supir kahot ge tiasa wae ngalaman cilaka sapertos kieu. Mung anu penting sim kuring bade tumaros ka Bu Mimin. Ari tadi teh nuju ngantuk, nuju nunutan, atanapi nuju mabok, atanapi nuju ngalamun ieu teh. Serma Ali nanya ka Mimin. Nu ditanya cengkat lalaunan, bibirna ngageter. Pok nyarita lalaunan, seuseut kadenge kunu nanya oge. Henteu abdi mah teu tunduh, teu mabok, sareng teu ngalamun. Tapi naha tuh teu katingali jalmi nu heuntas? Teu margi ditinggalian abdi mah ka payung kanu tebih. Oh lepat atuh. Ai supir mah kedah rancingeus kedah ningali ka sabudeureun mobil. Bujeng-bujeng nu dipayun atanapi digigir sanos dipengker ge kedah dikatingali. Tah ieu buktosna. Janten aya kaca spion teh maksudna kedah ningali ka pengker, mau ningali ka pengker.
atuh ka gigir kapali kenca kapali katu komo kapayun mah janten kacilakaan tak ieu buktosna teh nanging sawios datos kajantenan ngan kapayuna sing atos-atos bu taina sim kuring bade tumaros kumaha tanggal waler bu mimin serma ali ngajukeun pananya sopan jeung leuleuy pikaresepeun atuh mimin oge tegugup teuing hatena teger deui. Pak, perkawis kajantanan tadi mah abdi nu tanggal waler. Perkawis nu cilaka abdi nu bade nanggal biaya pengobatanana. Mali mah abdi tanggal waler dugi ka jagjagna deui tak kitu, Pak. Nya nuhun atuh aya kitu mah. Margi eta peryogina teh nanging kumaha pamendak pasugana? Mangga bilih aya nu teu kahartos. Serma Ali ngareret ka sugana. Muka tararing hap ranyug. Lantaran geus kacipta sabara duit anu kudu dikaluarkeun ku manehna. Pikeun nebus katalobehan mimin dina ngajalankeun mobilna. Pak, perkawis ieu memang abdi ngiring tanggal waler sawios lah. Nu cilaka tanggalan abdi waragad kanggo lalandungna. Ya nuhun atuh pamikitu mah. Langsung bae hubungan ka pihak rumah sakit kanggo ngarengsekeunana. Bu Mimin tiasa bebas, tiasa mulih ayeuna ngan omat ulah lali ya sing atos-atos kanggo payuna. Mung hanya ka ieu SIM dicatetnya. Santeuna bae aya pelanggaran. Hatur nuhun Pak, abdi nampi kana piwejang Bapak. Saterusna mah Suganda jeung Mimin amitan ka Serma Ali. Sanggeus sagala rupana tarapti beral arinit ningalkeun Serma Ali ngajugjug ka tempat parkir mobil. Serog kana sedan urut nabrak jalma, Suganda melong bari nyipta-nyipta kajadian tadi basa keur nabrak. Kang, mangga urang mulih abdi mah lieur, Kang. Ceuk Mimin bari asup kana sedan. Dituturkeun ku Suganda nu jamedud keuleun kene. Gerung sedan dihirupan geleser ningalkeun palataran parkir. Ngadius balik ka imahna sajroning di perjalanan teu aya nu muka obrolan. Sadatangna ka imah Suganda langsung ngajak cacarita ka Mimin bari diuk dina korsi di tengah imah. Teu malire kana beuteung lapar teu hayang nginum-nginum acan bakat ku jengkel. Min, kumaha ari Mimin lalampahan teh? Narek terus-terusan ngaririweuh ka Akang. Kajadian bieu teh hiji ngerahkeun. Kaduana ngarugikeun. Coba ku Mimin pikir sabaraha waragad ngubaran anu katabrak teh. Kang tu moal cukup busa anu. Sabab cek Pak Ali ge cenah parna. Moal cager ku saminggu tah. Cek Suganda bari mencerong ka Mimin. Anu ngeluh tungkul kawas nusiun. Hatena gempur bisi salakina tului amak kamanehanana. Mimin bingung kudu kumaha nyang hareupan kajadian kitu. Tapi akhirna mah cengkat lalaunan pok nyarita. Kang, di rumah os lepat nanging sing percanten we eta kajantenan teh sanes dihaja sarta abdi geus teu ngaharepkeun kajadian kitu Kang. Nyataang tu atuh sanu ngaharepkeun cilaka jeung deui atuh saha jalmana nu ngahaja nyieun kacilakaan. Moal aya iwati jalma jahat nu teu tanggung jawab. Tapi min kajadian geus tumiba urang kudu tanggung jawab. Cing rek kumaha ayeuna? Suganda jiga nu nyedak-nyedak. Panona tetap mencerong ka Mimin, nu beuki geumpeur. Mun kedah kumaha tu abdi teh nyangakeun sadaya-daya kumaha Akang. Kieu Min, Akang moal pipiluun kana urusan ieu. Mimin kudu bisa tanggung jawab ngarengsekeun masalah ieu nepi ka beres roes. Utamana mah perkara nu katabrak. Nu ayeuna aya di rumah sakit. Pek urus ku Mimin, perkara nu katabrak teh sing nepi ka cager deui. Akang moal pipiluun. Malah mua nempo-nempo acan. Akang lain tega kanu cilaka. Ngan Akang hayang mere pelajaran ka Mimin. Sangkan diajar tanggung jawab kana katolobehan diri pribadi. Kebeg Mimin ngarenjag. Disangka salakina bakal nyarita kitu. Atu sajong-jongan mengaku lengbae Mimin. Manehna bingung nyang hareupan putusan salakina. Sabab manehna geus boga ijiran. Sabara duit anu kudu dikaluarkeun. Sedengkeun maneh namah teu nyekel duit anu sakitu lobana. Sabab gumantung kanu jadi salaki. Teu karasa cipanon merebei, hatena sedih. Diuk asa teu napak. Nempo kitu Suganda surti, pok deui nyarita leuleuy tapi daria. Mimin, Akang ngarti kana perasaan Mimin ayeuna. Tapi sim percaya ka Akang, Akang lain teu milu susah.
Lain tanya ah kami min, sarta teniat ngantep kanu kera kawur pikiran. Maksud akang mangan sarupa, nyatana hayang ngadidik kami min, sangkan tanggung jawab kana naon-naon nugis dipilampa. Kujalan kitu akang geus gede kayakinan, yen kaharepna mimin bakal leuwih hati-hati, mual gagabah jeung lalabora. Soal biaya, sakali ieu akang mah nunanggung. Keun rek dibayar sanajan sakumaha gede oge. Sabab geus moal bisa dipumpang deui, korban tabrakan kudu direngsekeun ku urang. Sabab urang geus janjing pihak kepolisian. Pan mimin geus neken segala rupa perjanjian tadi di kantor. Plong hati mimin ngemplong meusan. Sabab salah kina masih keneh daek ngaluarkeun waragan pikeun ngarengsekeun masalah eta, paroman mimin berag deui pok ngajawab. Umpami kitu mah tukang, tadi nama abdi teh reuwah sok sieun akang nemeuleuhkeun ka abdi sagala rupana. Abdi teh dipiwarang tanggung jawab perkawis artos anu abot. Margi sadayana gumantung ka akang. Nanging ari mung sakadar nguruskeun ka rumah sakit mah mangga ngiringan. Oh, syukur ari ka harti mah. Akang ge rumasa ngarasa bungah. Akang ngarasa bungah. Mimin kudu sadar. Akang teh sibuk ku pagawean. Taya waktu pikeun nguruskeun anu kitu. Tah dumasarkan hal eta wayahna mimin kudu mantuan kana kasusah nu jadi salaki. Sing daek mantuan kana naon-naon nu jadi kabeuratna. Salah sahijina kudu daek nanggung jawab kana urusan ieu. Sabab akang teh aya waktu keur ka ditu ka dieu. Riweuh ku pagawean oge. Atuh sajabat ti kitu mimin kudu nyaho duit nu baris dipake waragan pangobatan teh sabagian tina modal usaha akang. Tah kulantaran kitu ti ayeuna mah sing diajar ngirit kana duit sabab akang teh keur warit bisi pailit. Waktosna kabujeng CF di Paramitra rupina dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kiliksa. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun wilujeng kantun bae kasadayana, mangga permios.